Aing mah balarosan kieu euy. Arek macul di mana? Arek usaha di mana? Nganggur we pagawean teh. Arek bobogohan, aing mah teu boga kabogohna ge aduh. Sia mah tiba lagi gitu bae. Jomblo bae geus mending kawin jeung bae urang tuh. Mumpung keur jomblo urang mah ikhlas ridho, ka maneh masok. Terus si cungur aing disarwakeun jeung embe. Hagae ku sia we galeuy kayaknya. Tika burial bunceuk eta embe. Da sia ge sarua tuh jomblo. Sia mah ambek-ambekan bae. Aing mah geus teu kudu, kadang mah jam malam sunahan geng kadang nambah. Nyaan entereun kitu eta embe. Atuh moal Cad unggal bulan jadi KB kan 2 anak lebih baik. Lah kumaha sia we siluman embe. Haha, dasar dia Ocad. Neng, urang bosennya ti tadi kieu bae asa hayang naon ieu teh. Heuh bener bosen asa hayang naon ieu teh. Yang doang kemarin neng kukudaan. Oh heuh denger a. Mod, ulin ka kebun hayu tuh ka ditu tuh. Ngeunaheun cigana ti isceuli herang panon di ditu mah sugan we manggi parawan. Heeh, sugan mah sugan bae urang ngeunaheun sugan manggih rangda di ditu anak 2. Masyaallah. Rangda naon? Tarangda cesa kelong. Ya mah. Hayu atuh mumpung deukeut ta kebonna. Heuh hayu mumpung batur. Asa Siapa kitu ta? Eta naon, Cod? mana itu? Eta. Taras lah ganti aja aja, Cod. Ayo yang disurungkeun ini kotor kieu. Ayo. Ayo atuh rek kemana teh? Siapa mau gitu ka aing Cod siapa mah. Aing mah teu katarima aing mah Cod. Mod. Itu saha mod? Itu Da, kebun gitu borolan da itu mah jeung lalaki sia mah. da eta susah kelong meureun. Ayo urang kangkeun lah. Intip. Kangkeun ih bahaya nu kitu mah. Ayo intip ayo. Yuk intip yuk. Aduh si aing nu meunang ieu mah. Aing ieu mah nu meunang. Aing si aya nu meunang. Eleh aing pasti eleh. Kuat aduh. Eleh. Mod, bahaya itu mod. Urang ieu hayu urang ongkos kalinya. Pandai. 1, 2, 3. Ayo. Siap. Iya mang keur main kukudaan kula mah. Tah ieu mang aing main kukudaan di kang aing eleh. Ah sia mah ngerakeun aing batur keur main kukudaan tuh. Udah aing mah Tuh tinggal coba tinggal tuh. Ingat tuh baheula sia main kukudaan kieu. Abi mah teu nyaho. Tuh kawin lillahi ikhlas. Kawin lillah ikhlas. Aduh. Berarti lu.
bener ih. Ji, dua,